Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Halo, selamat datang kembali di info channelku. Pada video kali ini kita akan membahas kunci jawaban dan pembahasan bahasa Sunda kelas 3 halaman 43. Namun seperti biasanya, sebelum lanjut kepada video pembelajaran, jangan pernah lupa untuk subscribe dan aktifkan tombol notifikasinya agar adik-adik tidak ketinggalan informasi terbaru dari channel kami. Selanjutnya silahkan buka buku Minda Daminya halaman 43 pancen 1. Di halaman 43 pancen 1 ada sangkan leuwih paham kana kecap kecap di luhur pek eusian kana kalimah-kalimah di handap. Nu kahiji di sakola mida miluan titik-titik, dan jawaban untuk yang nomor 1 adalah rampak sekar. Jadi di sakola mida miluan rampak sekar. Selanjutnya kita masuk ke pertanyaan yang kedua. Di pertanyaan yang kedua, pertanyaannya adalah seperti ini. Sameme kerja bakti di kelas kudu titik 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 jeung babaturan sakelas. Jawaban untuk pertanyaan ini adalah disawalakeun. Jadi sameme kerja bakti di kelas kudu disawalakeun jeung babaturan sakelas. Selanjutnya masuk ke pertanyaan yang ketiga. Di mana pertanyaan yang ketiga ini adalah seperti ini. Papanting teh sato anu cangkengna titik titik titik. Dan jawaban untuk pertanyaan ini adalah genteng. Jadi papanting teh sato anu cangkengna genteng. Salajengna masuk ke pertanyaan anu nomor kaopat. Di mana pertanyaan anu kaopat teh nyaeta badami teh penting sangkan ulah titik-titik jeung babaturan. Jawabannya adalah pasalingsingan. Jadi badami teh penting sangkan ulah aya pasalingsingan jeung babaturan. Selanjutnya kita masuk ke pertanyaan yang nomor 5. Nah, ini di pertanyaan nomor 5, pertanyaan adalah seperti ini. Sekolah mida mah ngawangun oge titik titik titik. Dan jawabannya adalah santosa. Sekolah mida mah wangunana oge santosa. Selanjutnya kita masuk ke pertanyaan yang keenam. Di pertanyaan yang keenam, pertanyaannya adalah seperti ini. Tentara urang ayeuna mah geus titik-titik pakarangna. Jawabannya adalah samakta. Tentara urang mah ayeuna geus samakta pakarangna. Selanjutnya kita masuk ke pertanyaan yang nomor 7, di mana pertanyaan nomor 7 adalah Mida mah budak titik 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 geus wani indit-inditan jauh oge. Jawabannya adalah Mida mah budak teneng geus wani indit-inditan jauh oge. Selanjutnya masuk ke pertanyaan nomor 8, di mana pertanyaan nomor 8 adalah Maman teh babaturan anu titik-titik jeung Mida. Jawabannya Saihwan, Maman teh babaturan anu Saihwan jeung Mida. Nah, itulah pembahasan untuk bahasa Sunda Midadami kelas 3 halaman 43. Semoga video ini bermanfaat buat semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.